Ente, ya emang kan maksudnya orang kan ngobrol santai sih. Jadi kan, mah orang degaumasi lah ya. Jadi orang yang ngobrolnya lain sebagai orang anggota NT gitu. Jadi kan sempetnya pas no awal-awal Januari, aya no menta visi misi gininya. Nah, eta teh diberekeun kan tugas jeung istilah nama sebagai tugas masa orientasi mahasiswa ilmu komunikasi di deklamasi. maksud nama jadi kan orang ilkom lah nya inti nama penyambung lidah lah nya salah sahijina fungsina di mana si anak-anak teh diberi tugas untuk coba mewawancarai gitu mahasiswa Muhammadiyah apakah UMB si visi misi ini sudah tahu dan sudah apa saja sih gitu feedback kamararannya. Nah gitu jadi orang di dia lebih ke penindak lanjutan dari satu eta terus kedua kan kita rutinnya ngejieun acara ngumpul terus di perkumpulan eta ngabahas tentang istilah nama salah sahijina kan guys jalan 2 nepi 3 mimitian teh ngabahas tentang pasang surut lembaga kemahasiswaan tapi didinya ngulas IMM, ngulas HIMA, ngulas UKM. Nah, ini kan aya nu IMM-na jadi sakalian jeung nu masaku. Nah, jadi setelah diwawancara eta teh kan visi nate kan powerful of purpose IMM Bandung nya. Nah, misi no pertama teh kan the strike of idealism memperkokoh idealisme mahasiswa Universitas Muhammadiyah Bandung dengan trilogi IMM. Eta teh nu ieu teh sih mahasiswa, kemahasiswaan, keagamaan sama kemasyarakatan ya. Trilogi mah intelektual. Ono eta. Mahasiswaan, kemasyarakatan. Oh eta. Nah, dari hasil nu keluar orang rangkum teh, loba nu sebetulna merasa belum nya cana ya feedbackna gitu. Ari saacana eta planningna teh rek merealisasikan hal eta teh dengan cara kumaha sih? Ya, orang pada awal nama di masa-masa awal sedapinya. Muatkeun di awal itu loba diskusi. Oh, lapak diskusi. Membuka ruang diskusi lah di kampus. Secara offline. Oh, kumaha kurang kadang lalu lalang gandeng nih jalan. Ya, memang dari awal nama ke bahasa SKPT yang muatkan ideologi MM. Di awalan memang tidak ada ruang diskusi. Diskusi anu sifatnya offline. Hayang nama dari awal ge aya ruang khusus kemahasiswaan dalam artiannya hiji tepat nama yang ke aktivitas mahasiswa gitu. Terserah di mana-mana ge nu penting mah bisa kalewatan mahasiswa. Suara itu bisa kadenge gitu kan. Jeung dia aya lah non tempat-tempat anu memang ngapang-panggeun gitunya. Sama kegiatan-kegiatanna awal. Tapi ayeuna adik-adiknya kan ternyata kabur Covid-nya. Jeung didinya ge keur basa mimitina emang orang teu bisa survive. Teu bisa ngamaksimalkeun teknologi anu Zoom atau anu Google Meet gitu kan. Google Meet gitu kan. Teu maksimalkeun. Sebenarnya mah program eta teh aya dina turunan anu bidang hikmah politik. Awalna urang bergerak harapanna ka Sijal kan. Sijal Masrum. Beda ke kabitnya. Enggak sekbid. Kabit nama si Pero kan. Oh, nya. Dari harapanna si Masrum. Nah si Masrum dari awal ge kan urang ngobrol si Masrum. Belum cek bidang hikmah ieu perbanyak diskusi-diskusi baik secara offline atau online. Pas ke Covid
pernah sekali diskusikan yang di UIN salah dosen UIN, cuman kan pas sekali eta diskusi di WA grup pas hari eta teh orang kalau di kajian tentang naon ya si pemateri teh non maksudnya teh si barudak ieu nanya si panitiana si Pero si Siswa ngarasa disebut kecewa modelnya kusabab nyam pemateri yang stabil terus nyampaikan materi tapi si barudakna non hare-hare ti pesertana hare-hare mimiti dirinya down kan dua itu arek ngayakeun deui sok undang bisa undang ke organisasian geus teu saya obrolan lep beuh deui jadi memang balik deui semua program-program yang terjadi terkait pandemi itu nya non khususna gitu ya musabab emang aurana teu bisa survive menggunakan teknologi eta ditambah jeung di tiap-tiap anggota ge kan aya kehidupan kudu diieukeun dilanjutkeun gitu ya. Nah segi ekonomi keluarga terutama gitu kan. Orang ge kan sebenarnya mah korban ya kan selama pandemi ieu teh. Jadi rugi gede teh bener gitu kan kemarin. Tak nya ieu hasilna nya kieu gitu kan ayeuna. Akhirnya pas kemari kan aya perubahan struktural si Mastur ditarik kan ke kader akhirnya Pero sorangan aya jeung si Widya Widyanya si Widya ge geus antusias di awal nanti kan geus boga ieu tapi pas dia laksanakeun bingung kumaha jadi udah inti nama berarti tidak bisa beradaptasinya jeung situasi kondisi padahal tadi rek ngaimplementasi trilogi eta dengan cara wadah aspirasi badannya berkaitan semua visi misi eta teh sebenarnya aya anu yang trilogi ya menguatkan idealisme gitu ya. Terus paling gede kan penguatan idealisme nanti di DAD didinya teh memang dari awal ge geus dipakeun didinya mah khusus jang pengembangan ideologi heup yang lain. Tapi nyatana kan kamari pas ke DAD online jauh dari harapan sebenarnya. Dari segi pemahaman si peserta controlling ke peserta ge kurang karena eta teh hanya tidak bisa secara langsung kuruna 3 poe cuma Sabtu Minggu kuruna kan secara full dipantau dikontrol itu kan jadi loba keterbatasan anak gitu kan akhirnya mun kurang coba petakeun mah bener si mahasiswa teh rek dicoba wadah aspirasikeun terus engke diasap dimatengkeunna waktu DAD salah sahijina merenya dibere tandem dan lain-lain. Nah, keluaran tina DAD teh kan masing-masing ada kelompok nih. Ya, RKTLT nya. Nah, tina RKTLT ge tuluy digembleng. Dibere aya materi-materi khusus. Oh, ini materi khusus, tema khusus. Menyangkut dengan trilogi eta aya lamun misalkan Tridharma eta kumaha catur meureun lain apa aing asana teh aya nu Tridharma Universitas teh nya aya kampus UMB makan catur dharma beda sorangan lain beda sorangan sih aya tambahan tapi da Tridharma nama tetep aya cuma ada tambahan hiji jadi opat gitu Islam jeung Muhammadiyah orang rek hafal banyak orang Tridharma oge ya Tridharma nah ya, cuman ya Muhammadiyah mah bukan mulokna gitu. Iya, itu maksudnya teh disebutnya Tridharma oge. Catur ya dia mah, catur dharma, PTM, PTA, catur dharma. Berarti jadi poin kaopatnya tah. Nya, teuing poin ka hiji. Poin ka hiji. Kahijikeun di teh. Jadi ka hiji. Ka hiji Islam, kadua non Tridharma teh pendidikan, pengajaran ya. Terus penelitian, pengabdian masyarakat. Eta ka hiji Islam di rumah. Gitu, eta mah memang di luar daripada orang semuanya di luar ke mahasiswaan karena eta mah hak kampus kan. Hak kampus cuman di satu sisi eta mah
nu jadina terutama dina pengabdian masyarakat eta bisa jadi program tiap-tiap himpunan. Jadi lebih fokusnya eta mah geus we secara universe lah nya. Terus mah kampus. Ku entah meureun kamari dispesifikeun make metodologi katanya. Oke. Asa nama da kamari ge lain powerful, impactful asa nama. Impact. Oh, cuman geus sapilaan ku kami gitu mun salah mah ting PMI di urang body. Impactful gitu kan. Ada efek. Ya berefek kan. Ayo mah jadi ngagunakeun kekuatan korpus kabeh gitu. Sebenarnya mah sarua-sarua kene sih. Nya aya tujuan nama gitu kan. Da mun geus di power kan aya impact gitu. Iya. Orang pengennya impact langsung gitu. Oh, langsung. Pengen nama gitu kan mah. Bela. Siap. Itu we di tahu orang teh Joan pengen tahu hasil eta Naon? nyata teh kan dibuatkan penelitian No. atau eta nu wawancara Nya kayak nggak selesai ti dieu teh urang rek merekeun geus gitu? geus direkap ku urang teh. Udah direkap dipisahkeun ieu nu tugas-tugasna eta geus disafolderkeun ya dari 150 orang berarti nya eta we 150 kali 3. oh gitu panjang urang mah kieu eta teh urang mikir awalnya oh iya mah tugas dosen kajian penelitian On teh. itu mikir orang awal ya. kajian penelitian kayaknya saya penelitian dijieun sebuah jurnal banyak gitu Oh, encan nepi ka dinya sih. Eta mah kan sebatas istilah nama tugas jeung barudak ya awalan lah eta mah naik jadi ke jurnal atau teu mah nya mangga ku barudak. nya panyatarek gitu jing lamun ka jurnal berarti orang semoga bayangan ya naon hasilna gitu kan sama kumaha Tapi kakek orang mere drive nama lebih ke ya hasil barudak kan di coworkeun ya kan per orang nate jadinya aya 150 nah hiji voltna ada sekitar 3 nepi 2 lah seorang sabar kali wawancara tilu orang karena kan syarat nate 3 angkatan 3 prodi gitu cuman teu full kabeh kitu sih aya oge nu saprodi gitu nanya eta aya mah urang leuwih ngabahas nya istilahna merangkum lah nya rata-ratana kumaha terus kan di dia ya the strength of administration ya perbaikan tata administrasi menjadi tertib dan tertata dengan baik. Nah, ari ieu latar belakangna dari the strength of administration itu kumaha tah bisa tercetus gitu. Ya, karena memang dari awal pengadministrasian mahasiswa sampai hari ini kita belum ada hal yang aya arsipna. Karena naon kan apa sorangan anu kamari bahasa orang awal-awal nih arek ngarumuskeun program kerja laksana teh kana ke WHO, BBHN. Eta na rekomendasi kan. Nah, eta salah sahijina kunaon kita harus memperkuat administrasi gitu. Kaduana, administrasi tiap lembaga kemahasiswaan beda-beda. Jeung kadang sakahayang teh nih. Awal landasan Nah, satunya panduana. Jeung sakahayang jeung memang lamun urang secara ningali dina pandangan administrasinya, da urang kajian di dinya gitu kan. Yang memang orang dunia di dinya gitu awalnya. Itu teh salah sebenarnya. Bahkan kuduna ieu teh sih maksudna organisasi nanti kudu mah ulah gerak heula teh sih. Kuduna administrasina heula kan. Heeh. Istilahna kan kumaha erek bergerak muncan aya GBH kan. Heeh. Gitu. Jadi mantap kan. Berarti pengen memperkuat lah ieu gitu. Administrasi tata dengan baik kan. Jangan naon jangan lambasan ka hareupna. Nah, gitu termasuk Meh teu ngajieun versi masing-masingnya. Gitu kan. Keur mahnya itu salah tapi dituluykeun gitu. Ya. Akhirna urang teh sieuna ketika manehanana kayak geus gede organisasina dengan tata administrasi yang cek urang asal-asalan gitunya katinggalina. Nah, takut ketika nanti keluar ini teh kok ieu gitu administrasina contoh kawas anu kamar teh si istri teh non KKN. Istri cai teh mah surat gitu kan. Tapi si kos gitu maksudnya. Berarti mun ngomong-ngomong misalkan GBH wancan aya gitunya. Tapi ari SK si korpus sorangan aya atau tuh karena siapa orang ya? Siapa orang tuh saat orang mendirikan lembaga kemahasiswaan di UM Bandung kan orang teh nyiapkeun teh kan SK lembaga lah. Nya. Orang teh kan saacan menang eta teh nyiapkeun proposal pengajuan heula. Terus struktural, terus aya istilah nama GBHO-na, aya ART. Nah, ari di korpus eta
Nah orang tetap apa sejarah pas awalnya kumaha, cuman usaha apal orang sejarahnya nya apal apa teh di pas korpus aya, maksudnya aya nujang korpus mah saya legalitasna bahwa korpus itu dinyatakan sebagai lembaga eksekutif tertinggi, baru bedinya kan ke belakangna pas zaman Asep pertama orang tak apal berkasnya di mana. Berarti Aya mah aya surah sebenarnya, tapi eta mah awalnya di DPD karena kan awalnya kan iya nih dikeluarkan aku DPD, ku DPD sebagai komisariat. Zaman Isal melanjutkan SKC. Tah zaman waina orang nyengkapi kamari teh eta mah aya SK konversi oge ti PK jadi ti PK nya ti komisariat jadi korpus, cuman sebatas di cabang. Itu geus rancu oge. Berarti iya aneh dong. Jadi maksudnya aneh teh mun ti DPD berarti legalitasna aya nya, aya istilahna pegangan hukumna. Nah, Ari ti kampus sorangan aya. Aya. Tah, seuneu mah aya karena naon? Bahasa awal-awal orang asup kan orang tadi ngaran dina IG nya, Ya. dina IG teh aya pelantikan hima, IMM, hima jeung IMM maksudnya macam aya. di kelas. Iya, yang 11 kerja mana palastari kene. Karena orang tadi ngali penyerahan SK bersama teh ningaran. Yang belum terbentuk teh mun teu salah mah TITE itu mun teu salah mah. Ucan kabentuk hima baheula. Berarti SK eta jadi landasan hukumna lah nya. Nya. Nah, orangnya ke Pak Acep. Pak Acep orang minta semua peng-SK yang dari awal, termasuk IMM, termasuk anu hima-hima awal disahkeunana keur pas di Palasari gitu. Minta resep eta aya Pak Acep teh mere. Oh iya. Kan karek anu UKM hungkul. UKM mah geus apal kan legalitasnya nya. Saya orang ge geus nyekel Saya sama kan. Nah, nu karek ngirim teh eta SK eta hungkul anu sesanu keur ditayangan. Karena naon? Leungit ngomong nama ka urang teh. Soalna ngaluarkeun baheula teh Pak Ben. Benjamin Muti Hamka. Oke. Jeung di kan baheula teh urang macam-macam teh aya surat oge kan. Surat edaran nu isina teh non keputusan tentang kelembagaan di UMB baheula teh. Oke. Berarti ya posisi istilah nama secara pengadministrasian sejarah nama ya gitu ya. Cuman fisiknya can dipegang. Tapi eta bahaya loh. Maksudnya kieu mun misalkan Nah, kita kumaha eta bisa wae kabeh dibubarkeun loh. Tah urang eka bahas ya oge nya skenario terburuk. Ieu teh bakal dilebur deui sabenerna mah sih, tapi di restart urang gitu nya, di restart urang. Kabeh Secara ADRT dan lain sebagainya. jika nama karena naon? Sebenarnya namanya orang nu bingung nanti ke mahasiswaan dari awal. Karena sampai hari ini mahasiswa teh teu gawe. Nya. Di zaman Pak Aceh di Palasari nya. Harusnya mah kan mereka teh mengeluarkan aturan yang memang baku gitu. Menyatakan bahwa iya harus dikiki sama gitu. Tapi kan Lebih ke instruksi dari mulut sih nya. Dasarnya can aya. Mantak si Pak Aceh ke orang kan terus ke mahasiswa nang gawe cenah kan. Saya ieu. Nya. Terus minta sekali kan dikirimkeun ya grup gitu. Nah si Pak Aceh mah bahasana kan gitu wae. Sok anu terserah kalian, kreatif kalian gitu. Ayeuna ketika masih ieu, Ido datang dengan keunggulan manehanana, dengan pengalaman manehana dulu kumaha gitu, Ya. kampus dulu kumaha. Ya, pemikiran idealisnya lah. Nah, dia teh pengen menyamakan hal itu. Dan Tanpa mengetahui kultur awalna kumaha na gimana. mungkin menurut orang bukan menyamakan barangkalinya, tapi aya hiji istilahnya menjadi landasan tuh sih. Bisa. Karena mau menyamakan istilahnya kan iya maksudnya prodi itu keperluannya beda-beda gitu. Tidak bisa jika kurang istilahnya ilkom degamasi gitunya disamakan dengan psikologi gitu. Karena kan ada beberapa pintu no beda gitu. Pintuna maksudna Misalkan tiap orang keperluan di ADART kan kulturnya bakal beda dengan antara ilkom dengan humanistik oge gitu kan. Kemudian mau disamaratakeun istilahna KB ADART na kudu mengutip semua mah ente meureun. Nah, Lebih ke landasan sih. memang dari awal ge keur basa kamar istimewanya sapa lu mah
acuan utama tetap dina KM. Tapi ketika aya tambahan-tambahan anu memang tidak dibahas di KM yang eta menjadi kultur tiap-tiap hima tidak masalah tidak kan? masalah asal tidak bertentangan. Nah, Tah unggul. nya orang ge eta apa karena orang gitu kan. Nah. Cuman ieu teh kieu ca ieu mah bisa ente tapal. Ya orang sekalian nyampaikeun nya keresahan hima. Jadi aya bahasana kieu bahwa dari kemahasiswaan teh nanti ada akhirnya bakal disamaratakan. Dari KB. kemahasiswaan. Dipukul rata. Termasuk UKM. Ya. Nah, ini kan bingung ya maksudnya mau disamaratakan tadi teh orang bahkan setuju gitu misalkan KM hanya menjadi landasan ada orang yang menuturkan tidak melenceng dari aturan eta karena kan kampus emang miniatur pemerintahan lah nya dan emang setiap istilah nama parpol dan lain sebagainya kan landasanna ti UUD 45 jeung Pancasila kene kan. Kalimun misalkan KB disamaratakeun mah atuh. Ya. Aneh tuh sih. Aneh memang. Ya. Makanya ai baheula mah orang mikirna lamun samaratakeun boleh disamaratakeun cuman orangnya punya peraturan pribadi. Peraturan yang memang berlaku di lingkungan orang gitu. Baheula mah kerja mah di imah nya. Ya. Sempat orangnya mikir ka dinya jeung bahasa eta mah aya Pak Iwan keneh gitu kan. Orang loba diskusinya jeung Pak Iwan boleh disamaratakan boleh cuman ada beberapa bab-bab yang memang tidak bisa dipaksakan misalnya kaderisasi misalkan terus non kultur budaya yang dibentuk di prodi eta gitu saprodiun gitu makanya aya turunanana gitu kan lamun daerah mah ya perda nah ya orang banget mah per humanistik menurut saya peraturan kemudian kita lah gitunya tentang atribut, tentang keuangan, tentang hiji teh. Namanya orang tipe lah teh. Tilu nu keluar ke urang teh. Tentang eta teh nu keluar baheula gitu nya. Emeh kana aturan dasarna saja, turunanna ieu gitu. Geus digitukeun urang teh cuma lamun ayeuna isu nu kurang diterima ge kan kitu. Teh si Ido teh ca geus mana mah tong mikiran. IMM jeung BEM ayeuna termasuk hima-hima UKM rek di naon bahasana teh si Ido teh henteu ek dijieun peraturan baru ngomong dijieun peraturan baru termasuk eta ieu IMM jeung BEM kumahakeun teh si Ido teh ai Ido mah memang hayangna dipisah tapi keheula gitu kamari ge ti cabang kan keheula cenah Kang ieu kudu kaji deui lebih dalam terkait pelaksanaanna karena kan orangnya mung gitu kan kampus UMP sorangan dia memang macan kuat geus dipisahkeun gitu kan bising ke naon akhirnya perebut berlut gitunya saling menjatuhkan antara BEM dengan IMM sama kuas kampus-kampus di luar karena baheula ge memang kunaon IMM BEM dihijikeun teh aya ngahilangkeun eta saling jadi menjatuhkanna baheula teh gitu tapi makin dieu tambah ku STIM nya baru masuk padahal anak-anak kan ikut sidang istimewa tapi mereka ini belum memahami terlalu jauh gitu tentang KM tentang kultur dan kumaha ditambah kita ge sabenerna keur bermasalah di teh jeung DPD-na terakhir kita ngobrol jeung DPD teh bahasa di jadinya teh DPD teh maksudnya no provinsi atau no provinsi ai Jabar berarti nya Jabar lamun di mah kan cabang Kota Bandung mah nah kerjeng DPD kan DPD mah mempermasalahkan secara administratif UMB ayeuna sebenarnya teh cuma ada satu komisariat korpus henteu nya korpus baheulana PK nya nah dikarenakan urang ngajukeun konversi jadi korpus hanya ke cabang sampai di cabang teh tenulikeun ka DPD tidak diteruskan akhirnya kan bermasalah jeung di kan kulturna dibangun kurang kan tiap-tiap hima tiap-tiap prodi jadi PK. Nah, eta teh ku DPD rumah saguna oge karena dari awal kan orang harusnya cenah bukan membentuk baru tapi memekarkan. Maksudnya memekarkan kumaha? Lamun memekarkan teh kan nya sama model kabupaten urang nya Tasik. Aya kota ya kabupaten. Nah, UMB sama PKIM UMB dimekarkan jadi
PK prodi gitu. Cek DPDT. Bukan jadi mau dicabut sekarang cuma dimekarkan diperbanyak. Tapi di permasalahan korpus ieu na kamari teh. Tapi mucuk ente gitunya sorangan. Ya mah orang di dia netral ya. Orang berbicara di dianya sebagai mahasiswa ilmunya. Nah, Sehat tadi sebenarnya dihijikeun teh gitu. ada plus minus tetap Misalkan gitu. Ya mah jika disatukan we nya. nya. Geus ya coba ya jika mau dipisahkan. Mau disatukan ya plusna naon gitu jeung minusna naon. nya disatukan ada plus minus, dipisahkan ada plus minus. Lamun disatukan ini teh ada dua pakem yang berbeda. Semodel kemarin silatuil teh agenda BEM. Lain agenda IMM Lain kan bukan agenda kudunanya. IMM. Bermasalah sah DPD, DPD teh urang ieu. Kan riweuh nya. Nya. Ini dari awal teh kerja Marisa ngomong gitu nya. Masalah korpus sih, jeung DPD selesai, jeung cabang selesai, jeung alumni seniorna geus selesai. Bahwa korpus aya teh aya dua fungsi eksekutif, aya fungsi IMM oge gitu nuril IMM. Lamun acara IMM pure IMM bakal diundang. Lamun ieu acara BEM pure akhirna BEM hungkul. Moal aya undangan ka IMM gitu patutna lah aya bot-botna gitu nya. Nah, kamari dipermasalahkan eta teh gitu kan acara silaturahmi teh. Nah, teh ka cabang, nah teh ka ieu. Ari, Jadi jadina ieu teh loba hal nu ambigunya. Jadi loba miss. Padahal mah disampaikan, tapi makin maju. Kok aya nu anehnya? Bahas deui, kaji deui, teh selesai akhirna. Menjadi permasalahan eta tuluy Tan minna lah nya. Heeh. Plusna berarti nu tadi mencegah konflik juga di PTM lainnya. Memberikan status kaduana lamun plus teh hayang ngajikeun nguatkeun heula mahasiswa Muhammadiyahna. Muhammadiyah kabeh kan. Arek maneh lulusan Persis NU SMA na gitu kan. Tapi ketika masuk ke Muhammadiyah nya maneh teh di lingkungan Muhammadiyah gitu. Dianggapna mahasiswa Muhammadiyah bukan mahasiswa NU Persis dan lain sebagainya gitu. Tapi tetap mahasiswa Muhammadiyah di ujung-ujungna naon Aika oke kene gitu kan. Anak mantangan PKI kan di Muhammadiyah mah yang muatan lokalna gitu kan. Tentang Islam Muhammadiyahan karena eta gitu. Sasajina. Terus masalah anggaran oke kan. Ayo plus nama banyak sih, cuma dari satu sisi. Kalau anggaran maksudnya kumaha? Anggaran kemahasiswaan. Jadi kumaha lebih gitu. Cah satu hiji. Oh, jadi tidak terpisah IMM dan BEM gitu. Namun di Batur mah kan terpisah. Akhirnya pacar kokotnya nih 4.000. Ah, Tapi hiji mun di Batur mah IMM teh dianggapnya ortom oge gitu. Juga HW dan lamun di Batur mah dianggap lamun di PTM. Di PTM mah dianggap ieu organisasi internal. Tapi tetap mereka secara fungsi, secara status keortoman mau hilang. Status keortoman mau hilang. Cuman di tiap-tiap kampus ada berbeda-beda. Ada dianggap lembaga internal, ada dianggap eskul nah UKM, ada dianggap komunitas. Berarti mau di Unisma mah juga HMI lah nya. Kurang lebih kalau situ. Di kampus, terutama kan kampus lain mah secara umur geus karolotnya. Otomatis kan belum ada pemikiran di kos kieu gitu. Ketika terbentuk kampus awal teh, orang ketika kampus terbentuk, orang belajar ke senior Nisaraya, masih senior teh, kampus Nisaraya gitu kan. Mengevaluasi gitu ya. Tentang posisi IMM kumaha, lamun dipisah jeung BEM. Terus lamun enak BEM maju sorangan kumaha ka IMM gitu kan. Terus kena memang secara non nama teh kultur gitunya disebut bagus dalam hal pergerakan. Karena semakin berbeda pergerakan semakin banyak gitu kan hal-hal yang bisa terjadi. Karena ada negara kayak gitu kan posisinya gitu. Tapi di satu sisinya imbasnya gitu kan saling menjatuhkan, saling menjelekan. Menjadi permasalahan itu. Ayeuna ge da ieu teh kan justru nanti arek minta katiap-tiap itu teh eta saran kan bahasa kerapat di mana teh? Mana teh itu teh? Muja. Aing lain Muja deket Muja. EPP teh naon? Saim. Kampus Saim. Kan rapat lembaga eksekutifnya rutin tiap bulan. Cuman kan
dan nanti kan sempat nyinggung masalah lembaga eksekutif nu mana itu? nya lembaga eksekutif UMB. hima di Aya usaha gitu? iya Nah aing teu dega masih asa undanganna aya. surat Undangan Nepi aya gitu? dikirim tuh anyaran atau geus lila. ada teh bulan naon poe dia sih nutulin sini mah kan nih bahasa sangat 2020 gitu Yang ngabahas tentang disatukan atau dipisahkan gitu. ini sempat disinggung karena kan banyak sama si Muklis kan ini tuh cenderung aja masih kena aya sesuai dengan yang reklamasi himapsi terus si setelah nanti TXR ini cenderung secara aturan berbeda dengan aturan IMM karena kan IMM-isme IMM banget lah ya. yang banget lah gitu kan akhirnya malas deh gitu kan gitu mana tapa sejarah tapa kumaha gitu kan karena maksakan hayang kaos pure IMM sedangkan dibalik kita semua lamun di IMM pure mal bisa gitu ngakses kampus dan segala di jero gitu kan usabab orangnya kan dikiranya karena ya kepentingan politik ya gitu kan karena tetap aya gitu mah malu